Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alana min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi wahdah la syarikalah. May yahdillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala man bayyana syari'ah wal aqidah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Rabbi israhli sadri wa yasirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Ya 'alimu ya hakim. Hadratul kiram, para habaib anu teu tiasa disebatkeun ku abdi satu persatu nami-namina karena teu arapal. Sareng para asatidah anu ngahadiran kana ieu acara boh nu caketna boh nu tebihna. Sareng hadirin wal hadirat anu sama-sama dina ieu tempat merayakan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Oke, ieu teh memperingati haulanana ummi, nyaeta Ummi Syarifah Aisyah binti Ahmad Al-Habsyi wa ibnati Syarifah Zahra binti Muhammad Barakbah. Di antara riwayat kehidupan pun biang nyaeta Ummi Syarifah Aisyah, mantena nyaeta seorang istri yang sangat solihah, yang sangat patuh kepada suaminya. Nyaeta suami nate Habib Ali bin Salim Al-Habsyi. Saimut abdi di emut abdi emut gitunya sekitar umur 3 tahun sampai abdi dewasa terus menikah, tidak pernah melihat Ummi Syarifah Aisyah bendu atau melotot kanu jadi suamina. Nyata ke Abah Habib Ali Al-Habsyi. Tak pernah sekalipun memprotes atau meredih anu kira-kira Abah teh teu mampu. Padahal Umi teh termasuk anak orang kaya gitu ya. Jadi Abah teh, "Wei Ganeng, bisa teh jumpe?" Nah, gitu, nuhun. Luasnya. Nah, nuhun, luasnya. Jadi Umi teh, jempe tuh. Soge, aranjeunnya. Lamun ngomongan budak, cerita ka budak. Budak teh, cering-cing catuai, tengah dingin. Kalakah ngobrol aja nu sejena keur teu sarua saya ge teu heureun mentak jarempe. Umi teh nya Umi Abdi Syarifah Aisyah tidak pernah sekalipun melotot kanu jadi suamina. Walaupun Umi teh termasuk anak orang kaya, tapi tidak pernah ka suami nate nuntut yang macam-macam. Tidak pernah peperedih gitu nya. Tidak pernah barang penta. Sobar we gitu. Matak dina ketika pupusna biasana kan kalau orang dimakamkan, kalau orang dikuburkan, biasanya tanah teh lebihnya mencukup. Mencukup. Nah, nyaho mencukup. Nah, pun cukup teh berarti terata. Nah, iya mah
makamna Umi mah malah kurang tanah teh. Sabitis sejengkal lebih. Kurang lebih bangsa 30 cm. Kurang tanah teh. Kan secara logika mah geus ka ieu ku Padung nya longkrang. Berarti mesti nama secara adat, secara pemikiran adat mah itu tanah mesti lebih. Tapi ieu mah kurang tanah teh. Nah, menurut riwayat, menurut keterangan, kalau tanah tersebut kurang berarti makam tersebut ngalegaan. Lamun ngalegaan berarti termasuk mayit yang istimewa, yang bagus. Dan mudah-mudahan nu hadir di dieu khususnya para ibu-ibu, mudah-mudahan sing kabarokahan kupun biang nyaeta Ummi Syarifah Aisyah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sehingga abah tehnya waktu harita bade nyandung lain teu mampu abahna bisa nyandung teh, lain teu mampu. Tapi ketika saya di apa perempuan atanya ketika mau diakadan erek di, bade diakadan cek Habib Toha almarhum, Habib Toha Al-Haddad, Habib Ali sok sana ente itu apa akad nanti bib ana ingat ke uminya anak-anak jadi we teu tulus nih. Terus sakali mangsa waktu bade nyandung ka orang haur rendeng, lain haur kuningnya, haur rendeng nyaho terang daerah Malausma, daerah Bantarujek ke kolej itu. Eta padahal perempuannya cek saya mah lumayan cantik gitu. Jaba ustazah gitu. Epek teh teu cios deui abah. Da inget ka Umi gitu. Karena sangat bagusna akhlakna Umi. Abah padahal wartos heula Mi, abah mau nuayuh. Nya sogé nuayuh mah. Asal bisa adilnya. Tapi ketika pas erek deur ngawayuh teu cios wae. Jadi tina sabab sangat bagusna akhlakna Umi, jadi abah sampai tewasa gitu nya. Hati terlepas tina inget ka Umi gitu. Ternyata di antara kebagusan Umi gitu. Ia teh bari muludan. Muludan teh nyaeta memperingati maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saya bade tumaros. Ari bojona Nabi aya sabaraha? 8. Ari putrana Nabi aya sabaraha? 7. Saha wae? Sayyidina Qasim, Sayyidah Zainab, Sayyidah Ruqayyah, Sayyidah Fatimah, Sayyidah Ummi Kulsum, Sayyidina Abdullah, Sayyidina Ibrahim. Nah, lamun urang teu apal, urang teh dosa gitu. Berarti amun teu apal mah harus menghapal, harus mencari tahu dan menghapal gitu. Di antara orang yang mencintai Nabi teh banyak menyebut nama Nabi. Nyaeta seueur maca shalawat. Jauhan kanjeng Nabi, aksiru sholata alayya fa innaha tuballighuni. Jadi saur kanjeng Nabi lobakeun aranjeun maca shalawat ka kaula. Karena shalawat ka kaula teh itu pasti sampai kepada diriku gitu, kakaula. Jadi didinya lobakeun, lain berarti dawamnya, berarti harus banyak membaca sholawat gitu. Di antara lamun jelma yang sukses sagala kudu loba maca sholawat. Di antara upaya ibu-ibu yang benghar, ibu-ibu hayang suamina nyaah
Tah, kudu loba maca selawat. Bapak-bapak hayang payu, kudu loba maca selawat. Jadi eta mah kudu pas seueur-seueur maca selawat. Karena selawat teh pendobrak segala gitu nya. Di antara ada hadis Nabi mengatakan wa man shalla alayya fi kulli yawmin khamsamiata marrah la faqira ba'dahu. Man shalla alayya fi kulli yawmin khamsamiata marrah la yaftaqiru ba'dahu. Sajama anu maca selawat ka kaula dina sapoena 500 kali maka moal kena fakir dina sabadana. Jadi lamun urang hayang teu fakir kudu loba maca selawat gitu teh. Zaman kapungkur aya zaman Nabi Sulaiman alaihi salam. Aya hiji jelema anak jalma beunghar. Eta jelema teh eta pemuda teh nyarios ka bapana. Benya ngomongna rada kasar. Eta budak pemuda teh nyarios ka bapana. Pak, ujang hayang beunghar. Gampang jang hayang beunghar mah kudu daek usaha we jiga bapak. Mung pak da ujang mah hayang beunghar lain hayang usaha. Lamun maneh usaha mah sok dimodalan ku bapak 1000 dinar. Mung pak da sayah mah lain hayang usaha tapi hayang berarti eta teh pemikiran budak bodoh. Nyaho diberi jalan untuk jadi jalma beunghar tapi eta jalma teh bodoh. Sebapana teh junge ujang nah mun hayang beunghar mah kaditu menta solusi menta cara ka Kanjeng Nabi Sulaiman. Da Kanjeng Nabi Sulaiman mah anu pangbeungharna ya alam ye hampir satunya ye nu Nabi Sulaiman pangbeungharna Nabi Sulaiman. Akhirna eta pemuda teh indit teh kakaratona Nabi Sulaiman. Antara imahna nepi ka istanana Kanjeng Nabi Sulaiman teh ngaliwatan leuweung. Pas dina hiji leuweung teh, pas asup ka hiji leuweung aya macan. Da jaman baheula mah jaman Nabi Sulaiman, jelema teh bisa komunikasi jeung binatang. Pas cek macan teh, mang ari ka mana mang? Cek eta pemuda teh erek ka Kanjeng Nabi Sulaiman. Erek naon mang cek macan teh. Urang erek menta solusi sangkan urang teh jadi jalma beunghar. Oh kitu mang. Pangwartoskeun ka Kanjeng Nabi Sulaiman kumaha solusina? Saya hayang lintuh da ngewa sena jadi macan pegang kurus kering pegang. Pangmintakeun solusina ka Kanjeng Nabi Sulaiman, kumaha sangkan saya jadi rintuh. Insyaallah ku saya erek dibejakeun. Pentakeun solusina. Terus leumpang deui eta pemuda teh. Panggil jeung oray. Oray sanca, anak konda. Teh anak randa? Anak konda. Eta anak konda teh guling bisaha. Teu bisa ngareon. Beurateun awak hari itu tadi mah macan teh pegang hari ieu mah orang teh lintuh teu bisa usik teu bisa malik teu bisa ngaleon eta orang teh pas panggil jeung eta pemuda teh mang erek ka mana mang saya erek ka Nabi Sulaiman rek naon mang saya yang jadi jalma beunghar oh kitu mang pangbejakeun ka Nabi Sulaiman pangwartoskeun kumaha solusina. Saya hayang pegang. Da ieu beurat awak teh. Oh iya. Insyaallah ku saya ditanyakeun ka Kanjeng Nabi Sulaiman. Carana kumaha supaya maneh jadi orang pegang. Akhirna eta pemuda teh ngaleos deui. Pas keluar dari hutan mangih hiji lembur. Dina eta lembur teh aya imah gedong sigrong pokona mah di Lahur Kuning mah can hayang gitu teh. Canaya nya di Lahur Kuning. Gede imahna teh. Alus jiga istana.
eta budak pemuda teh dua kulak ilik murilingan eta